tafsirna surat At-Taubah ayat ke-7. Bismillahirrahmanirrahim. Manana ila akhirih wallahu a'lam. Manana ila Wa in ahadun Wa in ahadun Yang lamun menta salamat Yang lamun menta salamat Salah saurang Salah saurang Wa in ahadun Yang lamun menta salamat Salah saurang minal musyrikina minal musyrikina tisawarehna musyrikin tisawarehna musyrikin minal musyrikina tisawarehna musyrikin marfuun marfuun ari lapat ahadun diropakeun ari lapat ahadun diropakeun marfuun ari lapat ahadun diropakeun bibilin kupiil bibilin kupiil bibilin kupiil yufassiruhu yufassiruhu Anunab siran karena eta pi an nafsiran karena eta yupan siuhu anu nafsiran karena eta pi naon istjarokapan istjaroka on istokapan istjaroka naon istokapan istjaroka istjarokata salat etaad ke Anjun etetaad Anjen istoka tugas nata salat etetaad ka Anjun Ista Manaka Ista Manaka tegus nata aman siad kata aman Syad si kajun Ista Manaka mansiahat ke Anj koli Ti dippaahan koli Ti dippaahan Minal koli Ti dippaahan Pakjihuji kudu nyalammetatkan anjan kasihahan maka kudu nyalamatkan ajan kasihahan ka si Pakjirohu maka kudunyalamatkan anj kasihatan amin aminna kudu mereka amanan anj kasihankudu merekaamanan anj kasihhat Amingasnakudu mereka amanan anj kasihatan kata yasmaat yasma sehingga ngadenge si ahad sehingga ngadenge si ahad hatta yasma'a sehingga ngadenge si ahad kalam allah al al kalam allah kana gusti allah kana gusti allah kalam allah kana gusti allah alquran al tegasna alquran alquran tegasna alquran alquran tegasna alquran summa abliguhu summa abliguhu Ho. Terus kudu nyampaikan anjen kasih ahad. Terus kudu nyampaikan anjan kasih ahad. Terus kudu nyampaikan anjen kasih ahad. Mak mana karena tempat amanah si ahad. Mak mana karena tempat amanah si ahad. Mak karena tempat a sihat mau ay mau dia amnihi mau dia amhi tegasna tempat a sihatgasna tempat a sihat ay mau diaam nihhi Tegasna tempat amanasi si Ahad Wahuwa ari eta maudete Wahuwa ari eta maudete Wahuwa ari eta maudete Daru kaumihi Daru kaumihi Eta imah kaum nasi Ahad Eta imah kaum nasi Ahad Daru kaumihi Eta imah kaum nasi Ahad Ilam In yukmin Inlam yukmin Sana jante iman si Ahad Sana jante iman si Ahad Inlam yukmin sanana janta iman Syhat Liang Duro yangroing sihathat Liang Duro makaningali sihat Maka si Maka si Amrihi Di urusan manehna Amrihidina urusan maneh na pi Amridina urusan manehna, manehna. kalial mazukuru Zalikal madhukuru Hari itu anu parantos ditutur Hari itu anu parantos ditutur Zalikal madhukuru Hari itu anu parantos ditutur Bi anna hum Bi hum Eta sabab sanyanya namaraneh musrikin Eta ku sabab nama raneh na Bi hum

Eh dinallahi kana agama Allah. Dinallahi kana agama Allah. Dinallahi kana agama Allah. Fala Buddha. Fala Buddha. Maka temanang tu, tu eta tetep. Maka temanang tetap pala Buddhadha maka tumunangan sayatatatata lahum kamarehna laum kamarna lahum kamarna naun minsima ilquani ngadenge Alquran minsima ilqurani ngadennge Alquran naon minsima ilquani Ngadenge Al Quran. Ya Allahmu supaya nyaho maranehanana nehanana. Ya Allahmu supaya nyaho maranehanana nehanana. Ya Allahmu supaya nyaho maranehanana Kaifa. Kaifa. Aila ya Aila ya kuno. Tegas nante ayah. Tegas ayah. Kaifa. Lailah ya kuno togas nahan ke ayam musyrikin tetap pikan musyrikin musyrikin tetap kamu musyrikinil musyrikin tetap kamusrikin tak Naon eh, uh, naon ahdun perjanjian Naon ahdun perjanjian naon ahdun perjanjian Ingdallahi Ingdallahi di sisi Allah di sisi Allah Ingdallahi di sisi Allah Wa ingda rasulihi Wa ingda rasulihi yang di sisi utusan Allah yang di sisi utusan Allah Wa ingda rasulihi yang di sisi utusan Allah Wa hum halna ari maranehna musyrikin Wa hum halna irimarana musyrike na oh mal narimarana musyrike kafiruna kafiruna eta jama jama kafir eta jama jama kafir kafiruna eta jama jama kafir bihim ka allah jeung rasulna bihim ka allah jeung ka rasulna bihim ka allah jeung ka rasulna tur pirang-pirang anu hianat qadiruna tur pirang-pirang anu hianat qadiruna tur pirang-pirang anu hianat zinazina kecualijallmajal maumajalu Izina kajjal majal mautumtum nyiin perjanjian maraneun perjanjian marane Ah nyiun perjanjian marane Ingdal masjidil Haromidal masjidil Haromi masjidil Haro de masjidil Harom Iingdal masjidil Haromi di dekat Masjidil Haram. Yaumal Hudaibiyati. Yaumal Hudaibiyati. Dina poyan perang Hudaibiyah. Dina poyan perang Hudaibiyah. Yaumal Hudaibiyati. Dina poyan perang Hudaibiyah. Wa hum ari maranehna alladzina. Wa hum ari maranehna alladzina. Wa hum ari maranehna Al mustatsnuna. Quraisyul. eh kurai shun. Kurai shun. kurais isuneta kurai urang Qurais Quraiseta orang Qurais Quraisuneta orang alna al, al pirang-pirarang anu diiwal ke pirang-pirarang anu diiwal ke almusta nunna za pirang-pirarang anu diiwal ke kobluti memas maka salila istime istiqomah maranehna Maka salila istiqomah maranehna Fama istakamu Maka salila istiqomah maranehna Lakum kamaraneh kabe Lakum kamaraneh kabe Lakum kamaraneh kabe Akamu Akamu Tegesna netep maranehna Tegesna netep maranehna Akamu Tegesna netep maranehna. maranehna Alal ahdi Alal ahdi Karena perjanjian Karena perjanjian Alal ahdi Karena perjanjian walam Yan Kuduhu alam yangn kodoho Yang tengah bongkar janji marane na kana eta perjanjian Yang tengah bongkar janji maranena kana eta perjanjian walam Yan kodoho. Jangan tengah bongkar janji maranehna karena eta perjanjian Pastakimu pastakimu. Maka kudu istiqomah aranjen Maka kudu istiqomah aranjen Pastakimu, Maka kudu istiqomah aranjen Lahum kamaranehanana Lahum kamaranehanana Lahum kamaranehanana Alal wafai Alal wafai Kana nyumponan Kana nyumponan Alal wafai Kana nyumponan bih karena eta janji. Bihi karena eta janji. Bihi karena eta, eta janji. Wama jeng ari lapat Wama jeng ari lapat Wama jeng ari lapat ma. Syaratia tuh. Syaratia tuh. Eta ma syaratia. Eta ma syaratia. Syaratia Eta syaratia. Inna Allah. Inna Allah. Saya nagusti Allah. Saya kus Allah. Inna Allah. Saya ya Allah. Yuhibbu. Yuhibbu. Eta cinta Gusti Allah. Eta mika cinta Gusti Allah. Yuhibbu. Eta mika cinta Gusti Allah. Al-muttaqina. Al-muttaqina. Kajama jama nu tarakwa. Kajama jama Al-muttaqina. Kajama jama nu tarakwa. Wa qad istaqama. Wa qad istaqama. teman-teman Gus Is Parantos istiqomah. Sarang teman-teman parantos istiqoma. a wakal istman sarang teman-teman Bartas -teman, iststiqomah Shallallahu Alai Wasallam kangjeng nabi Shallallahu Alaihi Waallam nabi sah nabi yuk salam, salam. Ya, pada, Ala ahdihim, Di ahdihim di zaman maranehanana dijaman maranehanana <tuh> karena janji, janji maranehanana, Ala ahdihim karena janji maranehanana, Ala ahdihim karena janji maranehanana, hatta nakodu, hatta nakodu sehingga ngabongkar maranehanana sehingga ngabongkar Maranehanana, hatta sehingga ngabongkar maranehanana Karena perjanjian karena perjanjian perjanjian karena perjanjian bi bani bakrin bi bani bakrin kumantuan bani bakar kumantuan bani bakar bianati bani bakrin kumantuan bani bakar ala khuzaata ala khuzaata ka bani khuzaa ah. ka bani hujaa ah. ala khuzaata ka bani hujaa ah. jadi orang teh diperyogikanperkan diperyogikan kehidupan khusus se anuku Allah di amanatan ilmu kedah selalu mensosialisikan hatinakersak ngawasanul waktudakwah Kato Ipan di Balidogan malah di Balidogankuu punai anu ngahinakkenai anu di campuran ku getih sabar we karena naonmun la justru anu sesah ngawar kosan maka aja Manu biasa ngaji hanya merasa nyahu Tatan so, merasa baik uh, ngaji terus tapi tak apa-apa merasa apal nyahu merasa tahu Taeta jadikuru jadi zaman Kiwarmah tetapnya paling ab amaldinanawak Aina tetap ngaos law ilmu justru ilmu hula, paling sesahmah tetap no paling berat Nung paling berat te, orang teh hadir di majelis ilmu Kommo ngaji nah seperti santri mawa kitatab terus di loga terus dipahami top sampaikan kabatur pantun-tutan kalau Roul orang tidak pilih ya i diantara anu 5 KB nama obat kun Aliman sing bisa jannten menu Alim ngawurkaba Batur terus orang Ker kaduana mutamanos mu Aliman, muta aliman sarang mustamian mau Aliman mah nyanak kita di logatan terus ditaruhseng te ka di bongkar-bongkar pasang nyatri lah bahasa Iman nyantri bisa kewalum karena aku umurku kasih bukan atuh Nukatilu ao, mustami an, mustami walaupun mustami kabu jengnak lah sampai uh, ngajimah waktu sesa ya orang mal iniung ibadah nusanes orang tadi lah sampai waktu sesa uh, Tina dunya Ti Dunyawi <kuh> jadi kudu ngaluang ke waktu we, mengalokasikan waktu nggak khususkan waktu Khususnya karena haus kan oleh lima waktu daya taman ya, da, patok, gus dipatok, hari ngaji meman kapan pun dimanapun bisa, hari sholat lima waktu, kudu lima waktu nah, kan, daya taman patok, kukus, ya Allah, gus piraku lah ya, jaman ngaku iman Islam tu sholat tidak ayaknya nih jama ngaku Islam ngaku iman tu sholat, daya kudu dibacaan ku orang, sok pendekatan lain di seberedan, nah, deketan ku orang, terus oh bisita boga kopeah, boga sarung, mulai ibu-ibu bisita boga mukena, deketan naun si betul sholat ini kacida-cida ting sok deketan kitu. Oh, ajak ngaji gitu, itu bawa kitab nah malahan dia masih saya kitabnya Masya Allah, malah ya sih kan nanti saya tuh Hayang ihya, pangmulikin ihya, kurang kumaha bagir kan <laughs> Dan kewariman tetap tayyutnya menerangkan kan Rasul cara Cara pendekatan kajal majam musrik dugi kaki wari islam lo kiat Masya Allah Tidak sabab naon, tidak sabab tadi itu ya keresa, sosialisasi, keresak pendekatan Ulah jol,

Jadi itu bari gogoleran. Jadi bari ada pang. Heuh <tuk> ngan teu boh ka era weh. Bari ngadapang. bisa, bari salat bisa tuh bari gulat tak gugulutukan teu bisa, ngaji mah bisa bari gugulutukan. Yo, Abuya, ngaos kitab ih ngaos kitab jubah sarang kitab Al-Fiyah bari macul, salat bari macul bisa moal. Mau ngaji bari macul. Moal bisa ngaji mah bisa. Tuh diberi keluasaan. Ngan ngaji mah wayahna kudu ngalokasikeun khusus weh. Cara sekolah

usaha tidak mengkhianati hasil. Sarua jeng, jeng dagang lah, setiap dagang mal mungkin awah numeli, setiap dagang pasti ayah numeli. Ngan ulah dagang ang, anggur, nganggur, ayah numeli mal ga? Nganggur, ayah numeli, ayah dagang anggur mah, buah anggur mah ayah gitu. So, tongsiun, ya, yeah. pan Allah, pan ayah dina hadis dengan, di mana mana jelma dan Allah ngarizkian lima perkara, Allah gesengan nyadia ke lima perkara. Nyadi antara neta, usaha atau pengadoa, pasti dirizkian yang nauna, jeng ijabahna. Di mana mana orang syukur, Allah gesnya dia ken tambah Di mana mana orang tobat, istighfar, Allah gesnya dia hampura na. Allah ngajarkan usaha, Allah ges hasil nak. Dia tambah ges orang we orang Kudu maksimal. Aya, umur 20 tahun, 25 tahun, ada ngaji, tapi bisa-bisa, lain tapi bisa-bisa, cara nak, diupdate. di Hari ya. yang nengan, duitnya wah, bukan mah, tapi kan gak, nengan Google, tak kuma, cara neangan duit, anu berhasil. Ngaji ke sarua bisa, ya, bisa seperti itu, sa, anu, kan, ya, e, terkenal keningan, e, di Damaskus, se teh Syekh Ibrahim, Ibrahim, kok, kok kitab di nakitab taklimu taklimah, Yuswa tos genap puluh tahun, kakara kayak mas santren, nganyaan mas santren dua puluh tahun mas santren ngaji na, dari ngaji na asal wet cali, gak keren gak na, hasil lagi nyakit tuh ya hasil lagi, abma ngus aki aki ngus pohon, iya uh tidak ada kata terlambat, memang cek medis uh, usia produktif ker, ngasah otak atau napi kerengal teh usia timiti seberapa, usia SMP SD lah, Dugi ke usia 30 tahun, entah gue dengan etanya talim talim. Ayah paribasa menjada wajada zaman kuyang tangtu, tu bisa bisa ya nggak ya, salah tuh dah malim sukri ya tapi <laughs> bisa bisa tuh kau mau kosok sihnya an pengadina ayah yang ngadu itu nya an tuh ya Allah kumah itu nya kita eh, lah bukanlah mengaji mah kudu kumah kudu dinyaan kentah zaman kiwari sok orang makan ya ngaji masa Gu Allah kuj wama minal ilmi Ilala Allah wama tum minal ilmi illa, sur, Allah wama tumng anu dipapa gan kuj Ti ilmu kecuali sagetik eta tehnya an ngajina 24 jam dipakai ngaji tetap Ila qila kom ngaji ngajiutan wa ngajina asal-asalannya uh, tuh kolil lagi al, al kolil min al kolil mata lah zaman kiorima alus ngaji kabeh diaji ilmu eh. tas tilu ya minimal tilu ilmu tasawuf tauhid fikih tak terus digali ke orang ngan pakai alat ilmu tauhid tasawuf teh tilu ilmu tetap kudu make alat perangkat cara urang rek melakui ya contohnya rek melakui nya kudu make alat kudu ayah uh, lahana kudu ayah bibitna kan gitu rek melakui teh Ima datang we, halhana aya datangbon temuhan bibitna awuh paculna, bisa malahku gituang bisa hayang bisa, bisa ngaji tafir tapi ngaju ya Allah bisalahnyatahhit Ibrahim Al-hafar Anjena uh, pangang dui kainah diabadikan masjidnya teh darut taubah anjena al hafar tukang ngegali kubur yuswana tosnya menginjak lima puluh tahun mas santren bener we paling pertama di Aosik, kitab Jurmiyah kata bisa lah tidak ada yang tidak bisa ya aya yang musahil Allah asalnya an teh ya. saja manusia yang tangtu bareng atun ini ini abimah terus hilapan awuh lah apa namanya bisa insyaallah <laughs> loba cerita nak roba lah

maranehanaana aalaikum kamarane kabeh Yafaru tegesenang Gus menang maraneh Bikum ngalawan maraneh layar kubu Tengararaksa maranehanaana yorogu tegesnatengahgararaksa maranehanak pikum dimaraeh Ilan karena kakarabatan baraya korobatan tegesna kan kakarabatanwalazimatan je tekana tanggungan ah dan tegesnajang di pas ini bal yukku ke balik tangan nyerigen maranehana kearanjen mastato musawa tanaga maranehanana yaitulah itumah rangken Iassipatan jalma-jama anu kafir malm kafir nanti mennapenyaho jadi gawe na selain ya selainnya gawe na selain Islam tapi sebelum nanggus apal tetetes selalu hanya ngakalken nas Yahudi hayang curiganya anu sok ngakalaken Islamnya ngakalakeun we teh geus apa sebelumna hasud aya hasud da, jadi bahaya nah, hasud itu seperti gitunya jadi hayang batu teh cilaka we gawena teh hayang nyerikeun batu, we aya ay, jadi sebagian kafir-kafir zaman kang rasul ge aya ya. maka ieu ya dilungsurkeun surat taubat teh ta, ta. jadi sobat tobat mah tak tekengeng nganggo bismillahirrahmanirrahim sabab tidak ada ampunan dina kita, dina ya, tobat mah di mana mangih jeung jelema anu munapek Iya, anu munapek Iman, menapak iman teh mana meyakini ayat Allah tapi tidak diyakini, ya tidak non di hari-hari kan meyakini ayat Allah ayat sifatan kang Rasul kang Rasul sifatana apa berapa teh tak ngan ku ya justru hayang hayang ancam hayang senasirna kanimatan no parantos di paparin kan kang Rasul tak no gitu ngese atau anta parah no gitu mah pangih di mana wae babuk kayaknya pangih di mana wae orang orang mampu karena annya kayak orang mulai hukum nah hukum berlaku di Indonesianya seperti itumah e khusus ke jami-jamin nugal nggaduhan kekuasaan ke orang mah sama mampuna orang we ter bisa jauhan ta Jalma KPg an iman iman karenabina-bina terus kali ay karena ayaul ka tay lungsur suratoba tidak ada pengampunan enggak saya dibasmi kan dibasmi orang singasapilih cekdina lehengkeneh ya Daripada ateis daripada Nasranii jeung Yahudi sahabat ateismisme pan ateis tidak mengakui Tuhan La ilaha tidak ada Tuhan cek mana nama tinggal Iallah sedangkan dilama e, nasrani Yahudi lainannya samakan Yahu sebelum naf Gu Allah teh e, tidak ada Tuhan selain Allah terus dirubah terus ya di non didagangkan kemaranehana pemahaman maranehanaana akhirnya kacauweh Nasi Al-Quran lungsur Walantardo ankal Yahudu Walaisatin Nasoro Hatta tatabia Millatahum Itu dimana-mana segala rupa Ya dasarna nap ngagugu nafsu Mual beres ya dina kehidupan Terutama dina beragama Ayah Nasroni Yahudi teh dasarna Karena ngagugu nafsu Orangnya dina hal kecil sarwa Dina rumah tangga suami istri Dimana-mana mana dasarna ngagugu nafsu mualberrees ya rumah tangga so lajeng murid jengguru lamun dasar nafsu Sami mualberrees udah usaha dasar nafsu mualberes kamu Pucak nabi dituna dasar nafsu di nabar aragama mualberrees dan ribuon nafsu maalam roh Su selalumarinnta karena ke gorengan I pun Ka pernah agama alus tapi dasarnya nafsu mualberrees maalberres ya Jadi hayang nate, wah lamun teh madina agama ya, hayang disebut kiai, hayang disebut ustad, ngarah lo bandung ngamplop, wah ngapa muridna, kan nafsu, oh, wah heratna. Bahaya, bahaya kena eta daripada bahaya kukumpul dunia we terus. Ya, tapi tidak untuk uh, menipu orang lain dunia, leheng kena eta, lamun dina leheng mah. Ma. Nah, akhirnya kayak dina agama, akhirnya diselewengkan eta agama, nyasarkan lain, sesat menyesatkan etak. Nah, ya. Ya dasarna ya nafsu dasarna apa tak Masya Allahnya uh, dan wa uh, taqwal ilahi madaru kulli sa'adatin wa tibau ahwara su haba ila wa tibau ra su syarri haba ila ai ha, nafsu punya biang keoknakabeh kacilakaanskabBkana langsaan sok kenya rumah tangga lamun dasar nafsu lamun dasar nasariat gena oh, kebutuhan pokok daringan kebutuhan pokok asal we asal jagja asangennah as asal, asal, asal warmahpanuh akbargu oh, eh, terus nge beresta rumah tangga ya walaun yafarubi wajumlah layar kubu Tenjagailla Allahmak wajumlahun wajumlaharti hari jumlah syarat halun eteta jadi hal mana cummathar Pak ayakun adun wa iyadharu, jadi hal akuenga dokun kenya kabehhati itu maranehna kamareh kabeh bi Wahhim ku bibir bibir Nahku sungut-sgutt maranehana bikala mihim tegesna keomongan maanehna al-hasani anu alus gitujal-jalma anu menapa ma. mah uh indah omonganhatinah tapi jerona penuh dusta begitu teh watak bajeng nolak naon kulu buhum h maranehna Quran Allah apakana yumponan bihikanajang jiwasalhum sedeng Aribat faikuetalma zamanek na kiduna tegesna bongkar lil ahdikanajangzubillahmin di zaman pesan indah omongan nama amis omongan nama tapi komo ususu mainna ususu Mar no, pemilihan uh oh, yangjimah benah yun malapa gedang Ah bukti nak uh, loba oh no, gitu. Ah tong dipercayanya. Jadi nu, palu, nu paling bagus mah di agama sedikit bicara banyak bekerja jauhan zaman loba ngomong seetik gawe nak ya. jauhan jalmi yang sedik banyak bicara sedikit bekerja uh, hasil na. jauhan nu no, gitu mah bisa nyelakakan orang. Emang indah ngomong nama genah kadangnya nama amis jangji nama tapi awal uh, bukti jauhan nu no, gitu mah sebab nawan no, bisa menular ke orang. Hai oh. tuntu kai pay kuno kai pay kuno Mahaaya kuaya kai pay kuung ku maaya me tetap kamararaneh na meta tetap kamaran nena laho meta tetap kamaran nena naon ahun on do yang diajannjian naon adun perjanjian, perjanjian. nah Wah iya zaharu ya zaharu je lamun ngelehken mareh nah yang lamun ngelehken mareh na Wah iya zaharu jeng lamunngelehken marehna aalaikum <tip> kamaraneikum kamarane Alaikum kamarane, kamarane. yaparu namunang marehu te namunang marehikum ngalawan marane ngalawan marane bikum ngalawan lawan marane layar kubu layar kubu maka mual ngajaga marane na maka mual ngajaga marane na layar kubu maka mual ngajaga marane yoro u yoro u tegas nang ngajaga marane na tegas nang ngajaga marane na yoro tegas nang ngajaga marane na tegas nang mual ngajaga marane na. na pikum pikum kamarane kamarane pikum, pikum kamarane ilan karena babarayaan. Ilan kana babarayaan. Ilan kana babarayaan. korobatan korobatan tegas naka karabatan te karabatan korobatan tegas naka karabatanzim matawalazi mata yang tekan tanggungan yang tekan tanggunganwalazi matajeng tekan tanggungan dan tegesna perjanjian dan tegesna perjanjian ah dan tegesna perjanjian lalu yku balik tangan nyeri kemara Nena kafir kap kapir karanjen balik tangan nyarikan maranen nak kapir kapir ka bal balik dokom balik tangan nyarikan maranen nak kapir kapir karanjen ka mas tato u mas tato u sakuatan naga maraneh na sakuatan naga maraneh na mas u sakuatan naga maraneh na wajum latu syariti wajum latu jumlah syarat hari jumlah syarat wajum latu syariti hari jumlah syarat halun eta jadi hal halun eta jadi hal halun eta jadi hal yurdunakum yurdunakum ridho maranehna ka aranjeun ridho maranehna ka aranjeun yurdunakum ridho maranehna ka aranjeun bi afwahihi bi afwahihi kusungut-sungut maranehna kafir kafir kusungut-sungut maranehna kafir kafir bi afwahihi kusungut-sungut maranehna kafir kafir bi kalamihi bi kalamihi Kh omongan mareh na tegas na koomongan marane na bikala mim tegas na koomongan maranena alhasani anu alus al Hasani anu alus al Hasani anu alus takba jeung nolak jeung nolak wa ta'ba jeung nolak naon kulu buhoonkulbo h marehh na mar na naon kuluboho -hati marane na alwak wafa'a al kana nyumponan kana nyumponan al kana nyumponan bihi kana janji bihi kana janji bihi kana janji wa aktsaruhum wa aktsaruhum ari lolobana timaranehna ari lolobana timaranehna wa aktsaruhum ari lolobana fasiquna fasiquna ta jama jamanu parase ta jalma jalmanu parase pa Tegas sekunai najal majal manu para se. naqiduna nak hiduna nak hiduna tegas najal ngabongkar tegas najal majal manu ngabongkar naqiduna hiduna tegas najal majal manu ngabongkar lelaki karena janji lelaki karena janji lelaki karena janji, janji. wabillah alamin sholihilah marjuah wa in ahadun minal al musyrikina ya, tanya illarahmanirrrahim maknana la akhirihi wall wa alam wain Ahadun Minal musyrikina marfuun bipilin yu istoka wa yang lamun menta salamet salah wain Ahadun jeng lamun menta salamet salah seorang minal musyrikina tijallma-jalma musyrikkin punya sawah Rehna jalma Jalma musyrik marpu un lapad Ahadun eta diropaken bipi Lin kufiil yufa sihu anun nafsiran karena eta fiil naon isttajjarka lapad isttajjarka berarti lapad Ahadun tehh diropaken nana kupi il anu dibuang asal namakil Wah ini stajarka Ahadun itu asal nama Jeng lamun menta salamet atau nabi menta aman istak manakah tegesna menta amanetahad si ke anjen minal kolitina dipayaahan Pakjiruhhu maka kudu nyalamatatkan anjen kasih aad Aminhu tegesna kudu ngaman ke anjen kasih aadnya itu rangken akhlak Bagnda nabi Muhammad dan Shallallahu Alaihi Alhiallam asbabun nuzul as asbab, sebab antarapi sebab dilungsurkan ia ayat teh binat tafsir nusanes ayaah orang kafir dongkap Saidyidina Ali karo wa sawwarena jallma-jalma musyrik ngomong si musyrik teh

ayaang ngadenge dahuh gusti Allah anu dilungsurkan ke rasulnya kamu Muhammad atautawa ererek penga butuh nu lain weh nakur bunuhbuntul ahlaknya orang maulahjallma anu akhlakna e, hayang males pati ay pari basaan uyah bayar uyah pati bayar pati paribasa ete. balas dendam intinya gitu. daya dina akhlak Rasul nyata akhlak e, Islam tidak seperti itu jadi orangnya di mana mana badai amal ma'ruf nahi mungkar jangan sampai ayah sekedik dendam aduh ya kudus uji Jum, menang buya ya kami mah gitu Sa, kami mah bahasa ya kapal ibadah buaya buya teh kami malahan kabik ngeburukan kapan kurma kan rada galak ngajar ke santri teh selalu nyenak hoe gitu selalu nyenak hoe kan amanati tibo ya teh baru udah sing barisan nahu sarap panhare saya budak barangal udah ketinggalan barangornya kita ngapal ke hees ulin enak sekinten dikerem dah hees pan dina pikiran ah, genah keneh ngurus meri ngurus doma dari pada ngurus jelema apa teh aya sampai ke kada kadinya nya ada hayangkan kan berhasil lah siapapun itu guru di mana-mana ngawuruk santrina atau napi nya muridna tapi kan berhasil, bungah kan atau luar biasa begitupun abdi begitupun pengasa abu ya atau mana-mana Ayh hasilnak bunga tuh guru barang bereku ngapalkan kayakku hasil didikan orang teh ternyata ayat tapakna atau itu seorang guru seperti itu kamu dari merek nanya <tidak, tidak tidak mengharapkan seperti itu nyapan hayangkan Wow kang nyingron hallak rasul ternyata dilaksanakanku untuk para guruku para ulama dipanggil lebih apal prinsip dimana-mana domba merod te, digusur hesek berarti guru cepret kalau mau Juman oh, lain domauduh man Kenjong domaan suruh doungkul ya Allahya lamun lamun uh, pan buya Elon ki azana buya galak terkenal galak buya lon na buya hmm. jadi nongol te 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 pamong ngantara sakali na jong te lah apa ngerasa buya ke pernah gitu ngan kadena ke hmm, ayah nama geningan mental baru dak te nyak malahan kiwarimanya warimanya ayah media Guru teh, tapi kan kada laporkan ke ka polisi. Pugu mah niat baik kan guru teh. yang sana sholeh dia di kartu koorangan ya Allah seputus kajntenanput gitu kalauungkur pun paman Ma ada yang galak nurutan nabi galak panggil barang iya di mana-mana negel ayat kesel ayaah amok tong niatangel niatan nenggel, niat Abdi <tuh>, nah, ngapeng niat Abi Nenggel ngalaksanakan sakkumak dilaksanakan ku guru-guru Abdi be tun Raulpan wajib ya dimana-mana orang tua gaduh murangkali Yuuswan atau 10 tahun mandina takdim wajib nenggel, ulaku purup, ulaku segede, salah tuhgal anu memar no tak ra nyata titurur kehana aku bokbung nah, haram tan Ta niatan cegel tanam kanya tenya, ah, o, oge, niatan ngalaksanakan sakkuma dilaksanakan ku guru-guru Abdi la menbisak itu entong sampai kayaknyatarataragel nah, selalu maka esemosi wa kesalkan berartinya ngalawan <laughs> kalau pepatahan terturut akhirnyataraweh haritetewe berarti urang nah kudu bener gitu loh Ka mental Ka balong sedangkan kobong nanti diluhur ballong kubra ulah yang namanya bisa dilaporkan kepolisian akhirnya media di video viralgenuh oh, ya Allah ayah begitu no, ayahnyatah Ka jerosul kafir hinakrosul anu ngomusuhan Kangrosul naros kesay Ali Upami Abdi pan ayaah gecaatan sejata lah kapunggur tehep perjanjian kuring teh hayangul pehal nuttos ngakalaken tos nonon nuttos ngarah- ngarah karena nyawa kang yoroul kar-hari hayang pangi ayaang amprok ah hayang wedanggu karena dauhan Gui Allah atau yang pengabutuh nusanes Ima tadi ta nyata Hoong disalametgen Hoong diamankentina dibunuh lantaran sapparanto bubrah Mekkah Atana pios kemenangan Mekkah Mekkah tos dikuasai pematakan yrosul balas seendam en Manusia berbondong-bondong lebat agama Islam, gitu lain ulah orang keras. Ayah waktu nak keras, Yana rame di media sosial itu ayah kanyurong Rasul tidak seperti itu. Ada-ada banage uh ente ya ayah waktu naknya, ayah waktu nak keras, ayah waktu nak lembut taimah widi, nya, nya. naros kan na ali, sur so, uh, Sayyidina ali mual. faallah wa Ahadun minal musykin Allah ngalungskan ayat iya, wa Ahadun minal musyrikina istro Ka Pakjirhu hat yasma kal Allah itu lungsur aya akhirnya etasikapa musyrikiya lebat Islam tuh karena akhlakna Baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alhi Wasallam Nah no, sebabnya nak jalan memusrik mapan, ngaran lagi musriknya te te acan kakurungku hukum Islam te akan, jadi contoh di mana mana kerja memusrik ngabunuh misalkan musrik ngabunuh mana yang mana Nah no, sebabnya di hukum Islam pan di mana mana ngabunuh disengaja kurun dibunuh dari kecuali ayah eh, hampura di keluarga kelumayar diat tak tak kerja sama mah bebas tak ayah hukum tak nak sabab nanti hukum mana aku musyrik dah ya aku hukum musyrik dah ya terus hatta yasma apa ajir mangka kudu nyalamatkan anjin ka etak ahad amin amin hu tegesna kudu ngamankan anjin ka etak ahad hatta yasma sehingga ngadeng etak ahad kalamallahi kanadawhan gusti Allah al-Qur'ana al-Qur'ana yakni Alquran cumma Ablihuului kudu nyampaikan anjingnganepikan anj ke taadmak manahu karena waktu amanah eta siahatu jadi tidak hanya dia amankan sok dijamin keamananana ayam mau dia aman am nihhi tegesna tempat keamanan etak syhat si wahhu areeta e, mau dete daru kaumin darukahi etak mah kaum na etetahat Ilam yukmin lamunman lamun etetahat liangro supaya ningali etetaasihat piri dina urusan etahaali kalmad guru ari itu anu pantos ditutur teh binahumku sababsnyanyana hanari teh kaumeta kaumm layak la muetanya kaumdinallohi karena agama Allah balabudha makan temenang saya tetap lahum pikir marehna min simailquitina ngadennge Alquran limu sangangkannyahu maehna kai ya ya yakun, kumaha atau ayat Kaipante Ayla ya kuno tegas nanti Ayalil musyrikkinab eta tetap piken jalma-jalma musyrik Ahdun yang jipa ini indallahhi disisi Allah wa inda rasulihi jeng di sisi utusan Gusi Allahum amara ranehna kafiruna eta piram-pira anu kufur bihima ke Allah jeng rasulnagodiruna yakni jalma-jalma anu Cidra anu hiana tak lazina kecuali jalmajalamaanu Ahtum yang dipasin makabeh Idal masjidil Haroumi di dekat masjidil Haram yaual Hudaibitidina poi hudaibiyah nyata perang hudebi aya du ka tempat tanya masih ke ayaah bangunge di malahan jadi mikot mikot umroh ayaah hudaibiyahna Quraisuneta Om Qures almusta Senuna anu diwalken di minkoblumenanten naken orang hattina kedas banyak memaklumi kajjaman o apal hukum komajallma kafirmah kajjallma kafir ge orang kedah memallumi data apaun saya tamah arti orang sing gede hampura gitu orang teh kedah memaklumi justru ke Tugas orang mah merenya ho menya u sa ngamuk ulah saban ngancam bisitunya kok so, carana beja hela begitupun ya kejallma kejalma anu Islam tibabahalak tapi bodohtah kajlma kafir dia seperti skill sa Bang pas ini berlaku hukum Islam teh untuk orang Islam, untuk orang mus musyrik ya tidak berlaku gitu. Kan andai kata sama musyrik ayah di lukungan Islam pasti ayah jaminan ayah hakna Gitu. gitu. Masya Allahnya dina Islam mantek indah, lamun Islam benar-benar ya, hukum Islam di orang benar-benar ditegakkan jalma kafir udah pasti amanah pasti bakal sejahtera nak orang mah nungah halang-halang hukum Islam berlaku di negara orang teh banyak orang-orang munafik anu ngaku-ngaku Islam walau alam Islam untuk nama Masya nah, Allahnya Tayulah, itulah ahlak baginda Nabi Muhammad <tuh> Sallallahu Alaihi Wasallam jadi tina iya kesimpulan tina iya ayat teh tina sabab gede hampura kabatur sabab selalu hayanggenken batur maka akhirnya e, Islam teh tembong itu alak Islam tembongtah nampak rahmatan lil alamina teh maka dugi Ka kiwaripan dugi Ka Indonesia Islam dikupjung Rasul barijeng sanes zaman Alhamdulillah malahan diurang paling seer pada manusia atau jalami pemeluk agama Islam Alhamdulillah itu berkat akhlakna begitu orangak orang, orang baik dakwah teh badai ngajak-kajaknya ka kauongkan tebi katur ka, sadpurla ke ka, anak kaadi kalance kata tangga gitu ulah ulah Jol ahga lagi gitu patut ulahnya Sok pendekatan hela PDKT obrol, malahan bere kopi hela ya ngopi hoi orang ngopi gitu. Itu atuh tebu gak kerong ngopi lagi atau itu ya, laporan ke bui anom bui anom abis bayar dakwah, <laughs> dakwah ya hese ya harus ngajak eh misalkan perlu ya misalnya tama di mana mana di bere leleur mah sok daik he, sok cara nak gitu ulah main hantam wae, ulah main keras wae, nya ayo waktu nangke, engke insyaallah ya, Islam bakal tersebar dengan non dengan sadar diri bahwa jalmi anu bener-bener memeluk Islam teh bener-bener indah. Kadang orang kadang-kadang merasa berbannya jadi Islam teh kadang-kadang seolah ka abdi Kadang-kadang di kambing hitam kan, aduh. Ya, orang teh jadi beban ya kadenya orang memeluk agama Islam teh nggem karena agama Islam tezo menjadikan beban us ussum gawei usum sibuk Kudu salat ya aya itu yakopinyakulu nah, ah, sampaipe goreng ngan, ulen, nganapan, ayak, kita, aja, tipi, ngan, yuk, kudu ngaji Aduh Kadek ulah jadi beban ya se saya saya orang dua orang semahan sook ngajiG kurang ngalaksanakan perintah Guya Allahte merasa beban gitu lain halo bener guru maca salalawat gurudan <laughs> penghabipan pokok nama selama minimal selama bulan Romadhon paling seutika Uh, maca sholawat 12 ribu. Kamal kente kamari. Kamal kente. heh datu balik pan. Amalan teh merasa beban. Bener teh. Diberi amalan. Aduh berat. Tuh salah ya. Ayo diberi duit beban lain. Yo Jemaah diberi duit. Ah dengan ada hanya teh. Alhamdulillah awu uh, diberi duit ya. Jamah di dia. Lalu benar ayah nomornya duit. Bukan misal Misalkan ini mengalamun ya. Ngalamun.

merasa tidak beban pada itu teh beban sebenarnya mah nah ada di ilmu aduh kudu ngapalkan kudu ngerti beban pada dalam sok jalma anu kata Al Quran berat wate, lu bener ya teberat nalar tafsir nalar kitab-kitab hadis berat mamawante itu jalma di diberi mobil di apa kudu dijaga ma, ulah ayatik lamatik awas beban lain bebanan orang mama wa duit nganntiin ATM eh, dipopanggul duit ma. maka saja le mana anu tebuuh duit bisa waipan aya kesempatan waktu dibunuhta duit beban tuh dunianyawima beban akhirat mau beban kadek Nah, dimana-mana orang Aina sama Aina masih merasa ngalaksanakan perentah Gu Allah beban berarti can beresta keimanan orangdek loba di kambing hitam kan doh gara-gara salatji kudu terus diupgradenya sahan oke okay, tutnya Uh, tuey, pukenau pukenau keresiri, kita aya ke merasa beban kamuwanyalah